Satpam. Ayo gante. Ngorek teh security. Dina leungeun tato. Wah, eta. Bajikan aing mah dina dada tato. Ih, aduh. Pake bahar geuning awe. Goblok lah ni jeger make jeung make bahar sia teh. Dina saku kupon toge lungkul. Aduh. Ayeuna laju-laju sinetron Korea ning. Iya bener. Oh, ayeuna laju mah sinetron ajab-ajab wae gitu. Oh. Tapi teu nerap-nerap. Cicing, cicing, ayo milih. Gaang tah. Wah. Geura mere dihakan ku aing. Gaang mah. Oh, ayo gaang ni reueus aing. Para deupan lele tuh. Oh. Tah. Ari Dewi Pergiwati mah moal jiga kitu jiga raja. Moal. Ngan ieu teh aya nyaka kanca. Kumaha kula? Pergiwati teh sabenerna geus boga salaki. Ari salakina teh ngaranna Pancawala. Ari Pancawala teh nyata anakna Prabu Yudhistira. Eta gaang geus kapundi wae. Caplok cek wae. Boga salaki Pancawala anakna Prabu Yudhistira. Oh, dicara jeung katangtuan ieu Pergiwati teh kudu dipaling ku aing. Diculik. Hei, para dinawa. Siapkeun tanaga jeung pikiran. Dina waktu ayeuna urang maling hiji awewe. Kobol. Dara mang-mang sadayana. Aya pangestu kula. Ha? Aya pangestu. Nuhun ari damang mah. Dupi salira kumaha? Cek. Loh, eta paham. Bade angkat ka mana ieu? Maling awewe. Saha? Ngaranna Pergiwati. Anakna Arjuna. Mohon dunungan uing teh kaedanan ku eta awewe. Ditanya ku aing pangih di mana? Lalajo TikTok. Pergiwati keur live. Live TikTok. Anjir nyawerna maung. Kehe ceuk aing teh dunungan aing. Kaedanan dulu. Oh. Model aing baheula kaedanan ku urang Cihiru. Saha? Ngaranna teh Maemunah. Wah, si cantik we teh masyugan mah. Si Pulen. Si Hipu. Sok jadi tukeun. Aduh mata ulah gagah. Badanmu kayak
goblok. Ngeneng aja daok si teh. Tuh. Ganeng setan. Jalawak tempoh lah wayang nak tu si teh. Goblok. Alah bagja bagja. Bisa ngagelar di wayang di Kuningan. Biasana mah beres lebaran teh baheula aing saminggu di Kuningan teh balik-balik. Totoronan di Kuningan. Monokna ge di Uli suka senang, suka sari. Alah. Jemaah nama mudah-mudahan urang Kuningan cing balaleunghar deui didoakeun. Amin. Oh, nu ijalan di Jakarta cing mararajeng deui. Amin. Perusahaan nanya ya. Lain sono wing teh kapanayagan Putra Gia Harja tilu teh sono deureu. Lawas aing teh panggih nya. Wah, bagja. Kamu mau kasih neneng Mas Yono pisan ada? Pasti atuh. Heuh da sinen pege hati lu mah atuh geraraga hati mah yeuh. Oh, atuh. Cara ranti. Juara wungkur gerelis ongko. Langsung. Heeh. Sinen pege hati lu mah Pandawi. Tah. Aya 5. Pandawi ya. Heeh. Ngarora wungkul. Sinen pege hati lu mah seterek. Aya Mama Ucu Hayati juara sa Jawa Barat. Baheula taun 84. Geus lila berarti tah. Dituluykeun ku juniorna Neng Nurul Khalidania. Si bulan purnama. Neng Nurul Khalidania. Ya, si Angrek Bodas teh juara kamari 2021 nya eta juara sinen sa Jawa Barat. Sukses wae ieu mah. Can petetanana Neng Yuliana. Aya, Neng Yuliana. Ieu mah muara keneh. Can si bungsu. Neng Naila ieu mah sakola keneh di SMK 10. SMKI baheula mah. SMA keneh teh budak teh. Heeh, budak keneh. Masih polos. Nya, seur polos. Jeung loba teuing bolosna. Heeh. Atuh ieu Ibu Lilis Jenawi Sami ieu sinen teh juara. Juara naon ieu? Balap karung. Kangongke 17 Agustus. Heeh. Polos itu. Can di dia mah aya artis dari Putra Gereja Tilu mah. Ta tukang suling artis teteh. Artis. Weh. Artis naon? Siapa teh apa ieu tukang suling teh artis? Artis suling gitu. Lain artis suling. Naon tah? Mane lamun hayang apa di dia ge meureunan bakal apa? Naon? Bakal kaget ieu teh artis penyanyi. Wah. Namina Cep Henry Ekek. Oh, aingan kasep. Karena ngaran nama mau apa tiwabuh tapi karena laguna pasti wararawuh kabe. Nah lagu naon gitu. Yeah, mana mah kamari panpira laguna. Lagu naon. Lagu Hareudang. Hareudang. Yeah, panete lagu Hareudang teh menang Mang Ekek tete. Tete. Menang Mang Ekek nunggal laguna Mang Ekek. Oh. Pasukan perang teh lagu Hareudang teh. Heh, buku mahal laguna. Mainnya siapa apa lagu Hareudang? Apa? Ye, duk ini. Hareudang, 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 panas, panas, panas. Wah! Makin cepat ya duk itu segala. Variasi, gue belum jadi. Selalu, selalu, selalu panas dan Hareudang. Nya moal apa teh Mang Ekek teh nu nyieuna. Heeh.
Cing panasaran ngijinin jalan aku bisa teh nurutan ai. Kurang tes kan. Kurang tes kabeh wae. Lagu hareudang. Hiji-hiji teh. Hiji-hiji ku aing. Taya senior heula ye. Ibu Mama Ucu Hayati sok. Gagak-gagak. Sok turutan Mama Ucu. Cingeunaheun, turutan pokon mah ku aing lah sok. Lamun katurutan bener sinen jago. Sok. Mau cu? Tapi kah? Kala kacecengiran koplok cede. Ay hayang seuri kudu meroweng atuh. Nya, sinen ieu mangalawan ceuk aya ge. Senior atuh. Lamun sia hayang seuri kiih di dinya. Sok. Maujud terutan. Haredang, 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 panas, panas, panas. Sok, cing burial pun celik gitu anak nete. Sok kadinya. Sok buruk leje cengiran. Haredang. Sok, sok, kalau kaca cengiran. Eka. Sok. Ya lamun katurutan naik naik gaji mal. Sia macan di acan naik gaji, goblok sih teh. Itu jengkolot punya. Sok, sok. Seri dina gaji kau yang pencurang teh. Sok nin. Sok. Sok, sok oma tuh. Haredang, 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 panas, panas, panas. Sok. Sediakeun baskom. Haredang. Ah, mau balik aja. Lain atuh. Lain, lain, lain. Lain atuh sih. Anu, anu. Lawan. Geskolot cik mama. Geskolot di mah. Ya, nu jadi Neng Nurul. Tah. Iya, iya, juara se Jawa Barat. Iya. Sok Mbak inga. Sok Tante. Haredang, haredang, haredang. Panas, panas, panas. So. Dok. Haredang, haredang, haredang. Panas, panas, panas. Seul asli ya. Nyiram deh. Seul asli. Tesang kasinen aiger nyiram. Nyiram deh. Nuletik waing jagoan. Pilih. Anak-anak waing sok terutan. Sok Naila. Si bungsu itu. Naila. Kak. Naila. Kak. Siapa ditanya teh Naila buka? Sok turutan. Udah nurut, nurut teh udah kepatan dan wae kagak nurut. Kepatan mah guru. Heeh. Hareun jembe atuh. Jadi aing lah yang seuri. Haredang, haredang, haredang. Panas, panas, panas. Wah! Sok adik. Sok kayaknya bocil. Haredang, haredang, haredang. Panas, panas, panas. Siapa jadi panas tiris, goblok?
mulia. Wah, ieu mah ya ampun ieu mah euy. Cik Yuliana. Tah, ieu. Si Pangeus Bungsu. Ya. Si Pangeus Bungsu Yuliana. Kah. Yuli. Kah. Aji. Ieu rada nyentuh ieu. Rada aya terteran kan ieu. Yuli. Kah. Ayeng. Wow. Nah, silakan. Alah, iya mah ya. Turutan AA Yul. Oke. Okay. Yo. Anjing, oke. Okay. Ayang, wey, wey, wey. Atoh. Ah, anjir. Ari. Ari oke okay teh naon Neng Yuli? Jadi. Oh, oke okay teh jadi. Jadi, oh, Kang. Oh, oke okay teh jadi. Atau kitu mah meureun baheula aki aing paehna nya maot teh baheula boga panyakit daging oke okay, meureun daging jadi atuh eta mah. Nyabet-nyabet teh jiga yeuh lah. Ulah goreng adat Juli nya. Perang dulu pastinya hoy kemandarahna. Sok turutan yeuh. Haredang, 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 panas, panas, panas. Stop. Haredang, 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 panas, panas, panas. Lele. Ajing, si ajing. Goblok, nah kitu aura. Jiga kacolok sih teh. Colok mata maksudnya ajing gitu teh kemana wae. Ah, ya sini nih jadi ah. Entong mah entong. Mamah Lilis Jinawi. Entong di tong di tesil. Ya, ya bawa si luar biasa wae ibu. Si bunda. Si luar dalam. Bro, nah saya nyebut om goblok sih deh. Nyebut om memang bencong. Mama Lilis ya, Mama Lilis. Haredang, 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 panas, panas, panas. Kayaknya pada eutheul. Ya, sinen ieu mah cengenge. Tong kagok, tong leut manis itu. Sekalian. Oh iya. Goblok. Sia teh cinen tukang kiu-kiu. Sase kieu. Sase we nyantai kolot mah. Sok kolot we, kolot mah nyantai we. Ai kolot mah nyantai bari jalik cik gitu teh. Apal-apal ngalumbuk. Gitu cuma. Gitu naon sih. Sesuhan, sesuhan kalau buku. Sesuhan. Sok. Gitu sih mama. Aduh, hayang ulube aing geura cina dia. Di kulub cabutan bulu na kuaing. Sok. Haredang, haredang, haredang. Panas, panas, panas. Haredang, panas, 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 panas. Haredang, urang kuningan. Heh, Lilis Generawo, ngadon kasurupan di dia setan. Wah, kieu aing rugi na mah sing nenteu rumah sakit jiwa teh jadi kieu. Ladon kasurupan ieu mah kaning ieu mah kasurupanna beda. Batur mah yang noge mah yang kuota. Mah balik aja yeuh. Ayo. Mangga. Sabang rumah.
Sedanten ulah dia balah tamtama. Naon Gusti Kulan? Wayahna dina waktu ayeuna urang nyen strategi pikeun maling eta Dewi Pergiwati. Dae Kulan. Jigana padaha maulah turun tangan salira kaula we Gusti. Diawut-awut amarta ku kaula. Beres lebaran buuk aing dibleaching jadi alus kieu nya. Aduh. Beres aing lah. Asa jadi non euy. Nyimpen barang. Ingkang samyang ngalakas satengahing marga. Satengahing marga, satengahing marga, ya gangga trimuka raja nagara giri kadasar parantos siapun sedanten uradia balatam tama anu sikep tam sirgada binitan rasa panah limpung. Sadayana diwangun ku manusa wangsa sagara, nya eta wangsa sagara tina jenis naga itu kaayaanana. Wong nirahangan dika wayahna ulah alang kumapalang dina waktu ayeuna. Ha? Sae mangga. Geura siapkeun caringcing pageuh kancing saring set pageuh iket. Sabab anu didatangan lain nagara samania. Nyata nagara Amarta. Lamun teu salah di wewengkon Madukara. Da lamun teu salah mah eta Pergiwati teh nya eta cicingna di Madukara di bapana. Nyata Arjuna panengahing Pandawa. Leres, leres, leres. Kaituna urang nyamuni ulah katingali ku bangsa manusia. Sae mangga. Siapkeun para pasukan. Mangga, mangga. Kekeke sakedap Gusti. Naon? Itu teh salah deudeuleuhan Nabi teh. Naon? Tingali aya jelema tingali. Aya jelema nya. Duh. Bener yeuh. Jelema rentang-rentang, cik. Aya nyaho. Malum ieu gangga trimuka. Socana seket kayaanana ditilik-tilik beki sidik sing horeng anu nuju leumpang duaan teh daya sanes Raden Pancawala sareng garwana Pergiwati. Ai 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 Gusti naon Gusti? Monyet naik di bareta raje. Aya jalan komo mentas mobok mangi kurowong. Teu salah ai. Naon itu Gusti? Pucuk dicinta ulam pun tiba. Ieu meureunan anu disebut milik gede teh. Ai keur hoki nepi ka kieu kiting aing. Milik naon? Teu kapalang aing menang jackpot. Gengeng JP Gusti bener. Jackpot naon? Tingali lamun maneh teh apa eta nu keur leumpang teh nya eta Pergiwati. Pergiwati bener.
nepikah yang ku kaula. Waduh, Gusti, kulis kawati-wati enak kaminah-minah kau. Ay, milik, milik tepah hiri-hiri bagja tepala Allah. Nyampurkan sorangan kadiu. Wayahna tingker ikam iya lemur tingker. Iya wawangkon tingker, saya mangat tingker, saya mangat, ayo, saya. Balik di mana ia pergi wati jeng salakina muntah salah ya. Ya eta salakina tepan sawala. Dekat tinggali jeng salakina masih ditungtun. Dalam lain muhri memberenan untuk itu. Mau apa jabak-jabak. Silik kaleng itu balik di mana ya. Kabeneran kuain di sulik eta di pergi wati. Raden Pancawala sareng Dewi Pergiwati teu nemé mulih nya eta ti padepokan Parewana. Ti uyutna ku anyeun nya eta Begawan Abiasa. Saparantosna munyungan da nemé nikah. Atuh ye Dewi Pergiwati di sana kaingkang uyut. Mulih di Parewana maksad bade rekreasi bade kalautan itu ujaring carita. Datang niratang ademan bojo akang hatur nuhun kang kaula parantos di sana ka eyang Abiasa uyut Abiasa meni raos eta wawadina meni tiis tiis ka kaula karaos nang kang tempatna karaoseun kemang-kemang warna-warni di papaes marapantos meni raos ka kieuna alah meni raos pisan urang leuwih raos nyai da upami telepat teh ieu teh caket lautan. Sakedap deui urang teh kana basisir. Urang sakalian piknik we nyai. Saya kaula nuhun bulan madu. Tah eta bulan madu. Yah, mun kabita. Jisi madu maresep ai ka basisir teh resepnya okumang. Nyai resep kana kumang. Resep kana kumang jisi madu mah. Sarang kuya. Ay, nyai resep kena kuya resep naon eta hulu nasok lok-lokan ay nyai makan hulu tim resep ulah kikituan di demata ita ya oyo manya urang teh anak raja make jeung ka oyo di malam kaulanuna ya mah urang teh memesraan di dia bermesraan da papainun batur mah urang teh isin. Da kaula teh 400 muhrim salira teh naon pangeun berjaros-jaros geuning teh naon teh naon teh naon. Da kaula teh resep ka nyalira teh kitu we nyai. Wehwerna. Mun nyebat wehwer. Sanes wehwer. Sanes wehwer kaula mah kitu sanes wehwer tapi capetang. Agresif. Da eta nyai. Ari nyai teh leres ieu teh kakang teh bogoh pisan. Maka jeng naroskin kita kaula teh bogoh dalem. Nah teh katakut katampi kusalira salami iya pengorbanan kaula dugi kemana. Kaula ngorban ke naon ngorban ke naon demi salira. Nah menesa tadi anggap dikitu. Nyai akang maheureuy. Teh kengeng heureuy kitu.
Hareman nu lain ulah karena urusan gitu sensitif. Ya bener. Gitu. Sensitif, sensitif nu kitu mah sensitif. Karena perasaan. Eta teh ngarupa karena perasaan Nyai. Nyai. Ya. Aya dirayu. Teu aya di wanoja anu dipikat cinta ku Akang tenintang ti salira. Gombal. Lain ngagombal Nyai Akang teh bener. Numawinya disangking jadi bojo Akang oge dunya akhirat Nyai. Tobat, tobat teuing nuhun Kang, nuhun. Cik Nyai upami urang rumah tangga engke ka payun Nyai palay kagungan putra sabrihiji. Cing saseueur-seueurna. Cing saseueur, cing saseueur. Numawi sarira kada sering melakan ka kaula oge. Kaula teh hoyong boga seueur boga budak. Lamun tiasa mah 21. Nya teu naon Nyai. Laras. Laras 22 upami tiasa mah lalaki wungkul. Urang sakentenan urang nyieun 2 klub sepak bola. Ieu mah pamajikan teh salian ti ge teh loba heureuy. Nah, da kaula ge resep ka jalmi anu resep heureuy. Da kaula mah resep heureuy luar biasa engkang kaula nu bagja Nyai. Mir bendra. Barang nu jual impal wesana. Ieu Ganggat Trimuka utawi raja ti nagara Ganggat nyata Prabu Ganggat Trimuka. Sumar-sumar kemanikan prapah kacia-cia nyata maksad terang-terangan bade ngiwati Dewi Pergiwati. Hei, kisilah. Obat. Saha? Ulah kaget ti kaula. Heeh, saha Nyai? Duka teuing saha? Moal penginten mantan salira. Ah, amit-amit. Da kaula mah teu acan kagungan ka bogoh ti baheula oge. Kaula mah hiji-hijina cinta pertama, cinta sejati teh ka salira. Cinta pertama dan terakhir. Moal aya pamaget dalam dunya nu nyaingan salira ka kasepan anak ka gantenganna. Kitu. Manya manya aya ka dieu ulah kaget ti kaula melemengker Nyai. Datang niratang ademan niratang ademan ewuh manggulengan rana tobatengkang tingali aya toke sagede kieu sanes toke Nyai ieu mah manya toke sagede kieu nya teh kaula kaget tinggal toke ageung-ageung teuing. Hapun teu nya kaula ngagerewakeun. Tobat teuing ning ieu anu ngomong teh tadi nu ieu nya tenang Nyai ulah gerewek wae atuh Nyai. Nya teh cing tenang. Rewas tinggal aja jelema kieu bentukna kieu geuning sisitan kieu ieu teh makhluk naon Kang? Nya urang tanya we da kabeneran bisa ngomong. Saha anjeun? Tuh kudu apa kaula ngaran saha mah? Bejakeun anjeun ngaran saha? Ya, ari maksa-maksa teuing mah. Ngaran kaula teh Gangga Trimuka. Gangga Trimuka, bener. Ti mana anjeun? Tuh kudu apa? Ti mana nawa? Ih, manis omong. Ngabina-bina teh ditanya ti mana teh meni teh ngajawab amit-amit. Amit-amit teh lamun kasep. Sakitu jiga iguana ti mana teh. Tong kitu Nyai, tong kitu. Jadi anjeun teh kakasih Gangga Trimuka, bener. Kaula moal nanyakeun ka anjeun, tapi kaula geus apa anjeun? Apakah kaula apa? Saha ngaran anjeun pancawala nya? Eh. Nyai geningan apaleun? Rek teh apa kumaha pancawala mah terkenal. Terkenal pancawala teh putra raja.
palawaras geus salira 400 aya tilu urang. Dina TikTok nu lalajo teh geuning saeutik ka tilu urang. Jiga nomor imah. Tong kitu nyai. Pan salira teh putra raja menyate nuningan. Apa timana apa? Anu tukang eta pergi watilin. Tobat. Nyaho timana kaula ngaran pergi wati? Nyapa kaula? Gusti di kacerewet kieu beuki bogoh we aing. Alah. Aduh. Bade naon anjeun ngageroan kaula? Kieu yeuh. Dibujeung engana we ieu nya pancawala. Timalan. Ari eta teh digedengeun teh pergi wati ka kasina leres. Tuang Garwa, ieu teh pun bojo. Nomor sabiji. Nya nomor hiji we ieu mah api-api. Bobo aya nu liat atos nyai eta mah kumaha. Tong kasunut euy nyai. Itu ngingi bejana pasalira teh terkenal. Bobo salira teh deuneun anu liat, salira teh pergi wati anu liat, salira wungkuh bojo akang mah. Pilih-pilih buka simpenan darap, anak raja mah loba simpenan. Aya simpenan nyai. Tu geuning di bank. Oh, eta mah geuning keur masa depan kita. Nyai. Tabungan nyai. Leres. Bade naon? Kieu yeuh, lampu famili leres eta anu gedengeun pergi wati garwana salira. Leres eta pun bojo. Kumaha upami eta tuang garwa teh dipentah ku kaula? Sakali dia ngomong. Naon? Sakali dia ngomong mana? Bener eta teh pamajikan. Bener. Kumaha upami eta pamajikan? Anjeun anu ngaran pergi wati dipentah ku kaula. Tobat. Kabina-bina teuing Kang. Nah, kabina-bina teuing ka kalau teh nganggap bolu. Makanya dipentak kabina-bina teuing Kang, itu jelema teh cucungah. Campelak makanya minta ka kaula. Amit. Allah, eta ku cerewet na aing. Mau teu ganing di kamar teh resep. Tangtos. Aduh, Gusti bagi bogo aing. Teu sopan sampean. Kamina-mina teuing sanajan lain bojo kaula oge. Ku kaula moal dibikeun. Tonyok ka tonyok. Tonyok kurang ajar ta tonyok. Kamina-mina teuing ka kaula make hayang dimenta. Ye. Naon maksudna dipenta? Kaula teu bogoh. Tobat. Kamina-mina teuing. Sakalian dibata atuh man. Nah, nyai eta jiga preman sareta teh kumaha beki-beki teh. Kaula. Centang gadona tuh man. Cik anjeun teh boga pikiran abung sato, apan sidik eta pun bojo kaula. Manyak ku kaula bakal dibikeun ka anjeun sanajan anjeun bogoh oge. Dianggap barang teu sapira. Ye, yeah, dibikeun syukur teh dibikeun pamajikan maneh cilaka sia kuy. Ha? Iya. Kurang ngajar. Tak itu. Kitu, kada kitu jadi salaki mamak jeung puas segala rupa. Upama kitu ini caroge aku luar biasa. Resep kitu masuk tonyok-tonyok, ngagabru. Icing nyai. Nembagi ah resipi pamajikan. Ukaula anjeun dek dibere kasempetan. Balik anjeun ka lembur maneh lamun teu balik paragat teh ku kaula. Ye, mending maneh ayeuna mah kieu. Dibikeun syukur pergi wati ka kaula teu dibikeun maneh dipahan ku aing. Wah. Tobat teuing Kang. Kang mengker nyai mengker. Mengker. Tobat teuing Kang podaran. Podaran kabina-bina teh make jeung kahayang ka kaula teu sudi abrik-abrikan teu suka aprak-aprakan ka kaula mumul apruk-aprukan. Kabina-bina teuing. Make jeung ka kaula make jeung hayang kabina-bina teuing mah nyae kaula kudu bobogohan nu kitu patut. Kabina-bina teuing sabangsa ora iguana. Kabina-bina teuing sa iguana. Si lonok bayawak. Kabina-bina teuing sa si beruang madu. Kabina-bina teuing. Allah Gusti, eta ku cerewet da aing mah.
Halah, bulan madu teh make toa aing mah. Jadi moal dibikeun? Moal bisa, Kuraja. Jadi anjeun ngan nangtang kelut ka kaula, tapi ka mana katik jajan anjeun? Orang ingkang bakal mutusakan jiwa ragahan di kakak siapa kaula. Tak itu. Icing nyai tonggo gerobokan wae bisi pegat eta ti koro. Kabina-bina teuing. Engkang buru-buru gabruk peucit eta kulitna urang jeung jaket. Duh Gusti, lahulah aing. Alah. Urang jeung tasitan dari kulit oray. Bener anjeun teh galara. Ulah tega pati, tega dinulega maju siap. Hei, sedang terlalu dia pelah tantaba. Hingga. Wayah na eta pancawala kepung wakul buaya wangap. Bangga. Anu liana tangan pergi watip. Curik, saya bangga. Piranan pamajikan dari bikin siapa? Naon anjeun teh nyebut pira ka pamajikan batur? Ah, pamajikan aing mah dibagi-bagi. Kurang ajar siapa pamajikan aing mah dibagikeun? Hayu siap belagu, hayu pamajikan maneh naon? Pamajikan aing teri. Ya, malum aing mah ngunu sawang sagara dibikin syukur teh dibikin di podaran. Maju. Goblok teu ah cina mah teu euy. Teu ah siap. Allahu Akbar. Subhanallah. Hei. Gahel ieu jelema. Iyap. Wis apanya. Iyap. Wis. Wis apanya. Wah. Push. Modar. Tobat teuing salaki kaula teh meunang gagah perkasa. Hebat. Ah, bina-bina teuing hebat. Pamajikan kaula salaki kaula luar biasa. Duh. Taeta tenangan 12 pasten kitu. Waduh, luar biasa salaki kaula tobat. Saya pergi wati ka kaula dibikeun syukur teh dibikeun maneh bakal dipodaran utang pati berapa teh utang wilang bae-bae koy. Atuna sia teh ngomong teh meuni weh jedana aing mah tiba heula kieu teh bisa potong lamun jane meuni bujub. Kurang siap. Siap. Kurang aja kaing jabung ka anak tere di kaki kitu-kitu na sia teh kaing teh kabina-bina teh maneh teh weh rasa-rasaan ka batu teh tunggal teh kabina-bina. Anjeun. Bangsat.
Raja Amarta Pancawala maju wiyap wiyap wasiyap siap wasiyap kurang ajar siap wiyap wasiyap kurang ajar lesotkin nenawa lesotkin modar kuai siya hutang pati payar pati pira pamajikan goblok siya tenangan din mulai ini siya makasep kurang ajar siap wasiyap salah ke kaulah di balangkeun teh bae teuing aduh di mana langgrangna mamah anu keluar teuing bae teuing ingkang baka mutusakan jiwa raga handika kaca papusaka ku dewek di babat jening panah kaulah stiker sayang tumampara. Iya denawa disasar ti corona ku Raden Pancawala atau ambles karena ti corona ngemasing pati temekaning perlaya. Oh,
ajar hutang pati barapati hutang berang berang. Sok siah ketrukin pengerti mana kai. Rasakan siapa cawala naon. Pena stiker sayang tumampara. Yege. Malum ye gangga trimuka tinagara giri kadasar nyata hiji naga. Manusia wangsa sagara. Anu ngabogaan perah luar biasa. Hati Raden Pancawala dibura pamenteuna ku ye gangga trimuka nepi ka awut-awutan. Dagingna melepuh kayaanana tinggal angkorak katinggalina. Hati Raden Pancawala ngemasing pati temekaning pelayan. Kurang ajar, hei para nama. Eta pangnewakan perikiwati tewak. Tobat, ampun teing sambut, syukur ajar. Kepada-pada teing aja ke kokot, alah. Bawa. Ada yang sama nana? Saya Gusti. Kumaha Gusti tewak? Barantos Gusti dengan nyiduhan awal-awal in the house, goblok deh. Yang nyiduhan, yang nyiwit, yang nyakar, yang segala rupa. Kembali. Jaring kak tidak wewe deh. Tak ingin resep teku itu nak. Eh, takku ngegel. Ngegel segala rupa. Ngegel nanti kena leher. Jika kampir, pampir, ling kampir. Iya teh, gening. Anjir, iya bungut dan kabut-abutan dengan tangkoraknya wukul. Wah, hebat di kumaha. Dibura aku aing. Hah, dibura. Hebat burak salira mah aing purah nalura biasa. Beton hancur di burak aing. Besi melepuh. Gitu teuing meburak epet we meureunan. Nya, ieu kumaha atuh ieu? Wayahna pikeun nutupan jejak, ngaleungitkeun jejak ieu Pancawala piceun ka laut. Oh sae mangga piceun pangkeuna ka laut. Sae mangga Gusti mangga. Jadi aing bulan madu jeung si centil. Wah, beres, Mas. Nyai pergi wati, nyai jeung akang sesenuan. Wah, bagja aing. Sibna Ibn Raden Pancawala anu parantos kemasing pati temakaning perlaya nyaeta dibura ku peurahna ieu gangga trimuka ti nagara giri kadasar bari jeung ieu Dewi Pergiwati disulik dicanakan nagarana. Atuh parantos geunyleung kayaanana tipoe kapoe malahan timingu kaming di nagara Amarta kalengitan Raden Pancawala sareng garwana Prabu Yudhistira Raja Amarta rengating penggalih margi leungitna putrana anu kelintang di agul-agul pisan. Atuh Prabu Yudhistira nyana kaputusan darurat nagara nyata kalengitan Pangeran Nagara Raden Pancawala. Sadaya apalatur nagara dikerahkeun ku Prabu Yudhistira di sagala angkatan nyata pikeun milarian Raden Pancawala. Parantos berkah itu berkah dieu milarian Pancawala dugi ka ayeuna teh acan aya nu menakan tomboro buleud teu gepeng-gepeng acan. Kalebet lurah tamtama nagara Amarta Raden Gatotkaca ditugaskeun sareng Raden Antarja bikin milarian Raden Pancawala ieu dua satria putrana Bima
Raden Gatot Kaca sareng Raden Antarjaka iring Semar Badranaya sapala putra milarian Raden Pancawala. Teneng ludeng hanteringrang ieu dua satria putra Bima Gatot Kaca sareng Antarjaka iring Semar Badranaya sapala putra. Iya nggih. Wa Semar. Iya nu. Urang ngareureuhkeun raka cape di dieu wa. Imanga manga manga agan manga. Kakang Antarja. I. Urang ngareureuhkeun raka cape di dieu, Kang. Siap, I. Bot. Gulan. Kada bot. Saya manga manga agan manga manga agan. Perisa. Saya manga agan manga yang. Ayo ditanya ku juragan Antarja teh sok geumpeur aing euy. Kawur eta sesentak wae tu da. Oh beda jeung Adina alem andalemi. Oh ieu mah anak Bima dua ya ampun beda-beda pisan karakternya. Daing mang jisi dawala ieu sarua nya. Tagning. Heuh. Mana we milik mah? Naon tah? Henteu teu naon. Kareput. Kareput. Wa wasmar. Iya nun. Berdewa. Saya mangga agan. Kawetan aing. Leangan Kakang Pancawala. Tapi ka ayeuna can aya laratanana teu kepeng-kepeng acan. Teu aya laratanana. Da ditaros ka Eyang Abiasa parantos mulih. Dua minggu nu katukang. Tapi naha dugi kadanget ayeuna can nepi-nepi Kakang Pancawala. Wantukna nagara Amarta ngaluarkeun darurat pangeran teu aya di nagara. Perintah darurat kaula pikeun milarian Kakang Pancawala sagala angkatan dikerahkeun. Kalebet kaula sareng Kakang Antarja. Bakal neangan Kakang Pancawala. Ong boro-boro Kakang Pancawala aya masih keneh aya di alam dunya. Ka langit ping pitu nalah dina lak-lakan naga diberik wae.
Gatot Gaza salaku lurah tamtama negara Amar tak buka kewajiban pikin ngapela menjadi lancek kakang Pancawala. Sumohon. Era sebenarnya mah kaula tiye. Isin kumaha deh. Kaula salaku lurah tamtama kamana nepi gecaliwora kieu. Apal-apa geus leungit ti kakang Pancawala. Da yakin ieu jurik anu nyiliwiri setan sumaramah kelong anu newo-newo ieu kakang Pancawala teu mungkin leungit teu pupugu. Lamun tea malabuh ka jurang meureun aya wa jurang di teangan eueuh. Aya layuna nepi ka ayeuna teu aya. Kakang anterja, ye. Mangalingih Kang. Sae. Munggu satria utama tarapan pri harta panda sempada luar jerona ngahontau cita-citana pucuk satria nu nyata gantang satria perwira alah alus semu kasasama munggu kelompokan pun Antreja. Akang ge 400 milarian dihanap ye. Lapisan bumi kahiji, lapisan bumi kadua. Teu aya laratanna nepi ka ieu deui. Bingung akang ieu. Sabab naon? Wah, Prabu Yudhistira 400 nekenkeun ka urang duaan nyata pikeun milarian kakang Pancawala. Lamun teka pangih era i timbalan Kang. Era Wiwira. Mainnya atuh. Urang teh putra kakang Bima mah nya kudu. Omo salira salakulah tamtama nagara Amarta. Kudu era tuh. Timbalan isin Kang. Era ku saragam i. Hana sepintang rapang dina tatak. Tetepi-tepi sia neangan kakang Pancawala. Timbalan Kang. Urang sasarengan we. Sae. Wa. Wa. Ye si mabdi. Kadewa. Sae Mangga Agan. Oh, ya anak, ya anak. Bang parang udak jiruan. Tina da anona sane karang kalak mohawan larek sakamakama sakamakama semah agan hitam biwa mangalingih wa sae mangga lingih wa sae agan mangga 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 agan mana sipot aya aya ya. Wah, wah. Kadeh kakang siling loh bating hari gitu cu. Mangga saya wah. Akang. Oi. Di sahur ku bapak itu. Sumuhun deh. Kairing ku pangaputra Astra Jingga Undawa. Kair aing camat. Batara teraing dewa ngareka jadi manusia. Alah. Si cepot mawa keketu. Mawa upih dikendong artinya pokona kedah bersatu ulah rek silih omong ayuh aduh gitu cepiat lah ya gitu tekaler deh lekenan bari ngereya maka
tapi hatur agan. Terima bot. Dan terima sumuhun nuhun agan. Ulah. Ulah rek ara mari babaku kaula. Eh ari agan. Nya ji si Mabdi ara da eta ge sami dunungan abdi. Daya du wilah-wilah juragan Pancawala panginten dunungan abdi, agan dunungan abdi. Juragan Anterja oge kitu. Nuhun. Dan nuhun. Bolang-bolang. Nuhun. Nuhun jeung Pak. Nuhun, sumuhun, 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 sumuhun. Sumuhun. Mana si Wala? Lan si Wala mana? Aya ulah. Cara dia. Saya. Si Wala mana ulah? Lan si Wala mana? Lan, ulah, ulah. Si Wala ke mana? Pak. Sinawala ka mana? Oh aya aya di luar aya aya. Aya aya aya. Cari. Lan cari. Lan cara dieu. Agan cara ka dieu. Isuk kumaha culik teh? Sian. Ai sia kumaha ceuk lain urusan ceuli ngomongna juragan dari mah ganjang deui. Rusuh jadi abdi teh ka dek teh ka ieu. Dieu pot. Diuk. Lan diuk. Ulah ulah. Diuk. Ha. Diuk oh sae mangga. Aduh anjir. Helah, Gusti nu agung. Riweuh ya aing ampun. Di bawah leuweungan talin pegang aki-aki. Ngareun ngagedean ni awak teh. Ngareun beki subur kan. Ngareun beki subur bapa aing di bawah leuweungan teh. Heeh. Eh tatuang na segala dihabek atuh bapa aing udah. Tuh nu dilarung. Heeh. Kadu oge jeung cangkangna digares bapa aing. Heeh. Matak awakna kibah babeuli. Wah. Ditinggali-tinggali bapa aing juga panda. Bapa. Mau direret tuh. Udah jadi molotot. Nah, mari bapa molotot. Teu apa ieu teh keur genting. Genting nu elur suhunan genteng goblok eta mah. Genting juragan teh keur riweuh. Juragan Gatot Kaca, juragan Anterja anu teh keur bingung teu mangitung-tung susah teh surana. Teu kengeng kitu jar. Kasepuh teu sopan nyebut panda. Ai ai. Teu kengeng kitu kasepuh mah jang bisi dikadek sakuaing. Ya dikadek mah ditakis ye abdi. Naon sih teh? Ngalawan ka aing. Cenah ngalawan dikadek teh doang. Nya ditakis. Coba. Kamalik-malikeun sia goblok. Teu dibalikeun mah tutung. Ai ai. Jurig teh sia. Nya anakna jurig bapana genderwo. Coba eta aing. Sabar wae. Sabar wae, sabar. Agan. Puluhan tahun abdi teh kikian teh. Parantos lieut di si Mabdi teh. Aehan geus nyawa tuman. Kumakan paehan. Nanya pak. Siang udah paehan. Bulan. Siang udah paehan. Oh saya bulan. Nanya pak. Siang di buruhan. Alhamdulillah. Hirobil alamin. Kojor goblok. Tak ada yang kata-kata yang lebih naon bete. Semah kapihatur anom diterima dulu. Ulah kumapala ngabela kaula da wala ahna ari agan. Sapanjang tanaga masih keneh aya majisim abdi moal ingkah balilahan ngabela salira. Sapanjang nyawa dikandung badan tega lara tega pati agan nuhun dola dikula
Pulang yuk. Saya mangga mangga mangga. Semaka pihatur kahonyuk bapak mugi katampi kalayan kabingahan pak. Salira bapak nu ngayuga nu payus ku jisim abdi dijaga tur diriksa. Nyaho sia bekikian teh yang warisan ngeun nyaho. Iranan entuk tilu cide. Atuh teh kantun karek Prabu nyangakeun semah pangabaktos. Linggih yai. Komo lamun di jalanan. Geus setumah. Nya geus lila kuring teh ieu cara rangkeun awak. Pasti eta. Wah, malum leleumpangan wae cangkeup. Coba si juri. Oh, kuda sirah aing teh pamidangan. Sopan sia lanjut teh. Omo ye leungeun belah kenca ye cangkeut. Allahu Akbar. Aduh. Kawas kana awi we kaik teh. Dah siap.